Eukeur ge icakan. Saya mah ningakeun wae. Ini barang nyamper ka imah. Ulin beda koalisi. Kumadinya teh. Kana-kana boga wifi di imah. Batur ge barogaeun. Elat boga aing teh somong. Kumadinya paingan di imah. Kitu kita bisa digayakeun. Da somong ka batur ningakeun wae. Hah? Oh, shower. Biasa pake cipanas. Agak jangkene si Ajis ka tuh. Kiih regus. Pong balad ninggalkeun tah. Mesin teh molotrok kur tarik.